Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mau nyanyi apa, Dek? Abdi bade nyanyi lagu Sunda. Kela ari mana tuh orang Sunda? Kan abdi orang Sunda. Lahir mah di Tasik, gede di Prancis. Oh. Nya sih ningali tinu beungeut mana Sunda pisan. Ah, nging nyanyi enak banget wah lah. Gua mah. Geus siap nyanyi ayeuna? Lagu lagu Sunda, lagu Indonesia. Terserah. Lagu Inggris we nyawa, urang mah teu bisa bahasa Indonesia. Ah, mana orang Sunda mah nyawa teu bisa bahasa Indonesia, mana geus kumaha maneh lah. Jadi malah itu nyanyina. Cing. Resah dan gelisah menunggu di sini, makan bangku sekolah sama paku-pakunya, makan sepatu bu guru sama sepatu pak guru, ditengor pakai palu. Sungguh aneh tapi nyata, takkan terlupa kisah kasih jeung gorila di dalam sekolah. Tiada kisah paling indah karena saya tak sekolah. Kumaha, Mang, lagu urang, Mang? Kumaha nya? Kela urang keur mikir. Nya nya jang idol mah encan lah.